ari mamung ngadenge mah karena babacaan Fatihah imam eta sunah maca doa iftitahna sing gancang, maca doa iftitahna sing cepet, kudu rada buru-buru. Kharaja bihi ma ijalam yasma beda deui lamun makmum teu ngadengieun kana babacaan Fatihah imam. Jajaran pangandapan. Kharaja bihi ma ijalam yasma beda deui lamun eta si makmum teu ngadengieun kana babacaan Fatihah imam. Nah hadina babacaan anu bedas tekadenge na ja imam na jauh atawa imam suarana hepe ukuran tekadenge Fatihah na ku makmum atawa memang dina salat anu sunah laun babacaanana cara zuhur jeung asar fala yusannu lahul isra'u bihi maka ka makmum anu teu ngadenge eta teu sunah buru-buru maca Fatihah maca doa iftitah teu kudu gancang-gancang maca doa iftitahna santai bae